pargi kau dangun sami-saminga manungan dongeng. Carios nyambung judulna Dodoja ngahontal bagja urang bajengkeun, ieu dongeng karangan R. Afandi Asgar. Atuh sabada mangjaya namatkeun bagian ka-17, ayeuna urang teraskeun bagian ka-18. Kawargi-wargi mangjaya, mangjaya ngaturkeun nuhun para mitra. Atuh nu parantos para mitra noel subscribe sareng loncengna. Oke, salajengna para mitra sadaya, dongeng Sunda ieu para wargi kasangkakeun eta hiburan. Atuh ka kumargi para mitra sadaya, hayu urang Sunda mah nya kolot urang baheula, oh, bijaksana para mitra. Bijaksana dina nangtoskeun waktos kitu. Engke disebutkeun ku angka para mitra, namun nyebatkeun cenah para wargi sadaya, nyebutkeun cenah para wargi hareu beungeut cenah kitu. Hareu beungeut teh cenah para wargi nya eta jam 7 ngawiter lebet bengi cenah. Kitu. Hareu beungeut para mitra sadaya eta teh. Duka rupina para mitra sadaya titinggalian robi kitu nya. Waktu hareu beungeut cenah kitu nya para wargi eta atuh nyebatkeun hareu beungeut. Salajengna para wargi sadaya, oge, kawargi-wargi Mang Jaya di mana ayana Mang Jaya ngaturkeun nuhun, dongeng anu judulna nyaeta Dodoja ngawontal bagja urang teraskeun, atuh tina hareu beungeut jam 7 wengi, mitra, upami jam 8 wengi mah sareureuh budak. Itu mangga dongeng urang teraskeun para mitra dina bagian ka-18. Mugi-mugi katampi kalian kabingahan, carios nyambung judulna nyaeta Dodoja ngahontal bagja di karangan R. Afandi Asgar dina bagian ka-18. Wilujeng adang. Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Dodoja ngahontal bagja. Ieu dongeng para mitra karangan Ahmad Afandi Asgar. Ayeuna teh nincak bagian ka-18. Para mitra anu mulia, mangga urang teraskeun deui juragan saca Raden Saca Minang Saraya deui para mitra kasih sauman. Naon nu jadi masalah kumargi anjeuna memang nu jadi pamajikanana alias anu namina Nyimas Titin teh pista. Para wargi sadaya ieu teh sangkan ulah pista di akalan neang tarekah neang dukun anu lepus cenah kitu. Sangkan maparin bongbolongan maparin eta bubar puruluk cenah kitu. Sangkan Nyimas Titin daek hartosna mah kitulah para mitra. Ha sae we daek hade we kitu jeung nu jadi salaki kitu para wargi. Istilah sudah mah hade cenah. Hade jeung nu jadi salaki. Mangga urang teraskeun deui. Harita juragan saca make jeung rek mere mobil sagala cenah ka si Somad lamun hasil teh kumaha ye warwargi urang teraskeun. Barang ngadenge rek dibere mobil aneh pikeun Somad bet manehna teu ngarasa ato. Ingat kana janji Raden Saca nu kaliwat hanas atoh beak karep da nyangka bakal dipersen mobil. Ana heug teh ukur dibere nginje mobil wungkul cenah kitu. Parandene kitu poe eta Somad teu leleda. Ka Raden Saca bebeja manehna rek init nepungan dukun lepus. Nu bakal sanggup nyubadanan kapalai Raden Saca. Bisa ngalantarankeun anu pista ngadak-ngadak leah hate. Oge nu pista bisa jadi hade. Mokaha initna dikeupeulan duit rada gede pangajina. Mangka ning dibere nginjeum sedan. Atuh paragi dipa pakean adane Saca atuh sedan teh para wargi. Teu wudu legegna si Somad siga patinggi anu bade ngaroris rahayat di pilemburan. Orokaya basa ngajug-jug ka imah aki bosetek Somad. Teu wanieun ngaliwat ka lemurna, sieun pasang rok jeung ngejun juragan Haji Pangsiun nu parantos uningangeun ti aki Eon. Samemeh kajadianna bisap mah ngadak-ngadak siga nu owah, Somad kungsi natanyakeun imah dukun heula. Kabeneran, barang anyog ka imah aki bosetek tangtungan lalaki tokroh-tokroh,
nurek dipentaan tulung teh keur aya. Samalah barang sedan eureun diburuan imahna. Meni tuluy titu turubun ngabagiakeun Somad. Nemongkeun pasemon biar maramai. Barang gok aki bos etek apaleun keneh ka Somad. Bari mamandapan da puguh nyangka, aduh hareupan jeung jelma jegud bok aki bos etek tumanya. Lamun bareto sugal harita mah adab jeung lentong. Amuing amuing geuning aden ieu teh aluh. Tadi mah aki demeh we ka bedi langit cun eta aden. Geuning meuni nyana koto sedan yeung. Heh kabeneran eh Ki lah. Kakara 2 bulan kuring meuli sedan teh. Keur aya geuning Ki. Cik Somad teu eleum-eleum ngabohongna teh para mitra majarkeun sedan manehna. Ya atuh sumun. Kaleresan aki mah terlalu entah kadu tebih aden. Mangalengah cun mangga. Cek aki bos setek guragiru mukakeun panto. Keur Somad, anu keur Somad mah lamun ngaliwat mah harita teh jujul, ret heula nenjo sedan kakara aki bos setek asu. Teu leleda sup Somad atuh gek diuk kabari luak lieuk siga aya nu dititenan. Pok ngomong kalawan daria leungeun ngodok saku, nepi ka panon aki bos setek siga ngadak-ngadak hejo. Samaruk manehna mah Somad ngodok duit barang breh aki bos setek. Rada melengik, nenjo Somad nyokot sapu tangan. Ningang di aki bos setek, moal oge disebut dukun lepus, lamun teu bisa ngabade. Maksud kadatangan Somad. Giak nembrakeun ka nyahona lir jelma nu weruh sadurung winara. Nyaho samemeh kajadian, sanajan sabenerna ukur dipaparah. Pedah rata-rata jelma nu datang ka manehna, ukur menta dipangieunkeun parabun. Atawa hayang diwirid jampe pamelet nyieun asih kinasihan malar awewe nu dipikabogoh lumengket. Punten aden ku aki teh enggal ditaros nudupi pamaksadan salira teh sumun eta teh. Panginten bade ngalewal parabun nya. Pokna geus teu didingding clear di sinang siloka deui. Atuh langsung we nyarita sahinasna. Nyarita atuh langsung kana pokok pangkalna. Puguh we para mitra sadaya harita teh. Apikeun Somad buru-buru unggek pok nembalan. Bener Ki lah pangakuring datang ka dite. Rek minta dijiad Ki, maksud kuring teh minta parabun anu manyur, pamelet anu bener-bener matak lumengket. Tapi kade Ki ulah siga bareto cilaka bareto mah. Amuing-amuing aku mah kitu aden. Anu tipayun kumaha anu tipayun cobi-cobi. Cek aki bos setek sidik teu nyahoeun parabun salah alamat. Somad rada kerung lantaran kapikir aki bos setek bet siga lain jelema weruh sadurung winara. Ceuk pikirna, lamun bener jelema weruh sadurung winara, asa geus teu kudu ditanya deui, pasti geus nyaho pamaksudanana. Ras inget aki bos setek teu bisa disalahkeun teuing. Parabun lain teu manyur ngan salah mang manehanana. Make dipihapekeun nitah kabisap mah. Teu dibejer beaskeun deui kajadian ukung si lumangsung. Barabat ngadadarkeun maksudna kalawan daria. Kieu maksud kuing teh Ki, cinglah sakali deui mah. Pangnyeunkeun parabun anu bener-bener istimewa nu jetu Ki. Pokona mah teu kudu dieu, teu kudu di naon teh di teu kudu dipecahkeun deui pokona mah nu jetu langsung. Teu kudu dirumus deui lah. Kuring sorangan menyaksian ye parabun teh heula mah lain teu manyur. Salah kuring geus tamaha. Tamaha geus teu kudu dibejar beaskeun Ki. Ayeuna kuring ngerek minang saraya deka aki kitu teh. Aki mah moal teh nyubadanan ka palai salira aden mung ka deari. Ari landong di aki teh kedah leres-leres ngangona sung. Upami lepat hasilna ge tangtos moal cocog sareng ka palai salira. Kitu nu bawi. Nya ku kuring geus kasaksi lah tuh tah. Tah ayeuna mah gedor we Ki lah. Naon rupa pasaratan nyerenkeun ka aki. Kuring mah mere keur waragadna nyaho beres we. Cek Somad bari mencerong ka aki bos setek. Duka memang geus kitu adatna, duka keur meujeuhna perlu ku duit. Aki bos setek sirikna teu tibuburannya trek buru-buru nyubadanan pamenta ki Somad. Parupuyan menyanjeung sarat sapuratina geus disayagikeun. Areng geus hurung atuh menyan dipurulukeun. Haseupna nyambuang awun-awunan, sungut aki bos setek geger nyeman mapatkeun jang jawo kanana. Geus rek sepot ngomat-ngomat pisan ka Somad. Mung omat aden upami bade nyimpen ieu parabun kedah bari mapatkeun jampe pamakena. Kumaha jampe pamakena Ki? Sungun anu na mete ku aki dilapatkeun aden. Ih, kuring mah da teu ngabandungan atuh tadi ge ukur nenyo aki geger yeuman. Sing papagahan atuh. Abay kuring apa jeung bener makena? Cek Somad bari ngudar sila.
Jung nangtung, diukna pindah ka gigirin aki bosetek tapi rada ngeser di. Barangku somad ka ame, awak aki bosetek nyamuang bau lalai badot. Gehel aki-aki, caru mani berenya, aing eta awakna meni bau lalai badot. Ngenaing nepi ka ngadak-ngadak mureuy mah duh aing entah ye. Hate somad kandak kutuk geuneun. Tapi inget kadunungan bakal dipersen sedan. Lamun nyaeta manehanana hasil. Somad meni saregep naker ngadengikeun aki bosetek ngabiridkeun jampe pamake sajroning neundeun parabun. Malar kena ka awewe nu dimaksud. Kareyem aki bosetek mapagahan. Mangga ku salira turutan kieu jampena teh sumun. Cing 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 kumaha? Kumaha jampena cing atuh ki? Somad sidik geus teu sabar. Nanging saéna wae dangukeun heula ku Aden upami parantos katalar bade nyimpen parabun kedah di jampean heula. Kahartos mun. Aki bosetek dumanya bari ngareret kana saku Somad anu katenyo marakis. Somad ungek tuluy mimiti saregep rek ngabandungan aki bosetek anu kadenge mapatkeun jampe pamakena. Sampiung ngapung ka manggung ngalayung di mega menung. Kekekelanan ki, nah tu begini, ngalayung di mega mendung segala. Berlamun mega nama mendung tu mau jadi parabun, Lin. Cik Somad bari nepak tuur aki bosetek. Rada ngorejat aki bosetek riwasin. Aki bosetek si ganu napsu ngan barang kareret di kosaku Somad merkis napsu nalengnya. Gelenyu imut nemongken huntu kareho jeng bau jengkol pok ngeceske. Mugi Aden. Uninga ieu mah sok ieu we pokona mah. Ieu namung ieu mah awasanana wungkul. Supados teu ningnang saedangukeun heula ka manah atuh mangga ku Aden anggo. Pami teu ka manah da lah di kumaha margi. Awasanana mah teu kedah dirobi sung kitu tah. Oh nya hade atuh ari kitu mah sok tuluykeun atuh. Kukuring rek diapalkeun. Cek Somad tuluy katemong saregep naker. Gereyem aki bosetek ngagereyem harita teh para mitra sadaya. Ngagerendeng maksana sana gereyem. Gereyem mah moal kadangu atuh. Atuh upami ngagerendeng mah para mitra sigana da tarik sakedik kitu teh ngagerendeng. Para wargi anu mulia. Harita atuh aki bosetek nyarita. Urang kawitan adenya. Dangukeun yeuh. Sampiung ngapung ka manggung ngalayung di mega menung. Ngalayang di mega kamalang nyerangkeun hate dumeling. Kunaon cenah nu kumacacang kumalayang ngalantung di luhur gunung ngalayang di awang-awang kurungan asyaremuk sabuku-buku sia kudunya ah ka aing hayang sia jadi ku kaul kumawula malar aing jadi siwenang aing nyalikik malika sia henteu deukeut henteu anggang sia inget ku jujag datang ka alam padang poe panjang aya beurang aya peuting. Sira anasir nu jadi pangeuing diri. Deudeuh pageuh ulah sok ngeum ka geuleuh. Aing ngingu guriang tujuh gumuruh jeroning tubuh. Sira anasir sing jadi pangeuing diri. Ngayangkang sapanjang rintang ngukuntit ka manusia ini. Dikakanar ka manusia nyawa. Bela pati moal ningna. Kaluarin kalang. Cek aki bosetek diselang tumanya heula ka Somad pok. Saja dengan hati lu dimaksa jadi. Bocih ki bocih mi. Tema Somad de asa-asa. Dupi je dengan salira adek. Aki bosetek ketumanya deui. Saja atmadigana ki. Yaktos. Tada du. Jampe pamakena kedah diapalkan ku aden kade. Bilih lali. Anggona. Ulah lepat bilih hasilna nyoledat kitu suruh. Janten nu penting mah ulah lepat ngagunakeunana kudu aturanana numutkeun aturan nu parantos aya. Dosisna teh kedah leres-leres digunakeun adit. Geuning dosis sagala. Aduh, ieu mah maksudna ukuran dosis sora mitra. Kitu atuh aduh hirup-hirup pisan ye. Dasar. Dasar teh atuh. Aduh, ieu mah si aki. Para mitra sadaya, Somad kalah kangah uleng siga aya nu jadi pikiran. Aki bosete kerung giak tumanya deka Somad. Arku naon aden bet sapertos anu teu ka manah geuning. Kieu ki lamun aya mah cing atuh ngenta nu singkat ki jampe teh. Jampe pamake nu bieu mah hese teuing atuh ngapalkeun age.
Anu rada ponok ai kira-kirana, tapi hasilna sarua ki. Oh, kitu kapala isalira adeng denun. Aduh, sumangga upami sesa ngapalkeun mah urang milari heula nu ponoknya. Ke kuma upami jampe nu ieu adeng ye. Ieu mah ponok nyogok. Aduh, jangukeun geura ye. Sakandanan apalkeun nya. Cek aki bos setek bari murulukeun menyan. Cingbok sugantre apal. Cek aki cek somad bunga pedah rek dibere jampe pamake nu gampang ngapalkeunan. Keriem di aki bos setek mapagahan somad ari somad bilu kunyam-kunyam. Ngapalkeun jampe pamake hatena seuri lantaran. Aki bos setek beunang keneh dibobodo. Basa ditanya ngaran awewe nu ngaran manehna. Somad teu nyebutkeun ngaran Nyimas Titin jeung manehna. Kalah nyebutkeun ngaran Nyi Bocih jeung jenengan Saca Atmadijana. Kadenge ku Somad aki bos setek ngawiridkeun jampe pamakena. Asihan aing si Taruk Gajung. Sataruk nu matak lajung. Saciwit nu matak ceuri. Salamar nu matak kelar. Atma sia geus dicangcang. Perus sakujur tangtung leah sapangadegan ka diri aing. Sia nu ngawula ka aing. Sia si Boci, sia nu satia ka aing. Sia Nyi Boci, sia kudu satia ka aing. Saca Atmadigana jati ninggiri walagri. Aing saeki, Somad bungaheun lain memeusan, barang aki bos setek anu tadi peureum geus beuntah. Parantos adek, kumaha katalar nun? Aki bos setek tumanya, siga nobah ka katalar ki? Cis. Kataleres-leres katalar aden margi upami lepat hasilna bilih nyoledat. Sungguh. Sanes istri nu dimaksad anu baris lieureun kalah istri anu sanes. Cek aki bos setek ngawawadianan ka Somad. Somad harita ungut-ungutan bari janji. Jampe pamake rek di atapa rek di apalkeun. Kusiwel ngaluarkeun duit tuluy dibikeun ka aki bos setek. Nu tadi geus liek deui kana saku Somad. Hari tamah teu kekepehan heula si Ganu Embung. Pamalah sirikna teu direbut tina leungeun Somad. Di setengahing lalampahan balik ka Bandung, bari teu kungsi nyimpen heula nyimpang heula ka lebur. Teu kungsi nyimpang heula ka lebur Somad. Ngan saranga serengeh we ku manehna kacipta. Lamun parabun manyur moal henteu, lain Nyimas Titin anu sadrah tapi Nyi Bocih bakal siga bisapma. Seren sumeren raga katineung sakujur badan ka Raden Saca Dununganana. Aduh aing mah. Moal salah sugan ieu mah sia lah. Bareto salah aing make nita bisap mah. Ayeuna mah parabun rek langsung ge dibikeun ka Kasaca. Sina kahakan ku si Bocih sia lah. Ngan kudu nyeuna rek ka perdaya yeuh. Kadena Nyi Mas Titin kudu pindah heula ka Bandung di lemurna mah bisi salah yeuh. Hayoh juragan haji ngudag-ngudag aing. Nyi Mas Titin kudu di sina pindah ka Bandung. Engke aing kudu ngolo si Bocih. Nginum cai nu di parabunan. Tapi lain ukur si Bocih wungkul kudu bareng jengar si Saca. Amai sarua lieurna. Si Somad ba atuh. Moal eta Somad teh atuh. Beunang ku lemes pasti ku jalan lemes. Teu beunang perlu ditaraga-taraga ku aing sialah. Somad atuh. Cek Somad ngagerendeng sorangan. Bari sarangah serenge. Gilak setir digilakeun ka kenca. Bakating ku anteng umar resawangan, aya tukang cincau mentas bisu tanggungan anak katenggar ku mobil. Untung tapi skene Somad, orok kaya bari lulun, hari teteh, tukang cincau nyarekan bari jeng tutunyu. Tuna kumaha rencana jeng tarekah Raden Saca, selebeting ngupayaan malar Nyi Mas Titin, henteu pista jeng daek ngumaula. Urang Bandungan kumaha lalampuhan dadan jeng Kosim sapopoen. Sanajan cek dadan gudawang hatena moalipur ku sataun dua taun tapi laun-laun katemong mimiti geuteung luwut teuing. Rada berag jeung tumuwuh deui sumanget boh kana gawe pon kitu deui kana urusan sejen. Keur Kosim nenyo dadan mimiti katemong berag atoh nu aya. Milaur unggal poe hulang jentul bari remen rumenghap. Kalah matak paur nenyokeunana. Hiji poe pasosore sareng senatina gawe dadan jeung Kosim dariuk. Bari nyawang layung nuhibar diwiati buluan kulon, belah kulon. Jelema loba nukir lalariwat iwal mang jumena geus taradaek nganyang. Sanggeus kajadian lem-lempang ti kamar mani. Bari ditataranyang ngan bejana nepika. Nga tepika keneh ka Kosim panyakit limpeuran mang jumena. Tibatan cager kalah beuki kanceuh cenah.
Lamun dadan tara udud kosi majiga lokomotif. Teu kaur udud beak atawa pareum kelepus deui bari peupeureuman ngararasakeun nikmatna racun nikotin. Lungkuntung dibalangkeun kaburuan Kosim ngalieu ka dadan pok tumanya. Geus lipur meureun aya namanya Dan. Naon teh ya Kang Kosim? Dadan kalah malik tumanya. Lah tong sok api-api di dinya bari nage. Eta nu siga widadari anak juragan Robo Songo teh ya. Syukur euy balik-balik kana dipake mulubut lah. Kalah matak tereh kolot, sinjang lar we. Nyar deui gantina nu leuwih geulis rancunit. Cek Kosim asa mepelingan. Teu sadar para wargi sadaya. Hate dadan maasa kasuat. Para mitra kaum dangu, mana urang keras kendai. Jep jarempe tapi ukur sawatara kedapan. Pok de Kosim tumanya bari mencerong bengit dadan. Aya nepi kawire nepi kakiwari jadi kapanasaran akang dadan. Perkara naon kang? Saingat akang, akang can kungsi ngadenge naon cenah pagawean pausahaan salaki Nyimas Titin. Mana nyaon teh? Tekangan, aya bejana mah aya tage. Naon cenah? Dua beli mobil meureun sabangsaning dealer we nya Kangnya. Cek dadan bari ngalieu ka Kosim anu keur mencerong. Kosim harita teh kalah gigi duka kunaon. Dina dasaring hatena mah betumuwuh rasa curiga. Yen tangtungan lalaki nu mimpit kembang ligar di kelembur kapincut, ngabohong samalah pok we ditemrakeun ka dadan. Teuing Akang Madan becuriga euy. Lalaki urut kabogoh maneh teh jelemana gede bohong euy. Jadi salakina urut kabogoh maneh maksud teh. Oh, Kang menyoti saha? Ceker teg hate we dan. Apan cek Akang ge ting kunaon haonya hate leutik teu percaya ye. Minantu si Bosongot usahana jual beli mobil. Kang Kosim mula sok goreng sangka ka batur suudon ngaranna teteh. Lantaran tong boroding nyaho kana usahana papanggih di acan lin. Jadi teu munasabah. Jauhnya dan curiga semodel kitu, sakanya hukuring mah nu disebut jual melite. Lain kudu boga tempat wae, upamana boga kios atau toko nu gede. Ngaluak ya pan bisa disebutkan jual meli lain. Cek dadan nemrakeun pamadegan ka Kosim. Kosim siga diingetan heug-ungeuk bari ngomong kieu. Bener dan omongan maneh teu teu salah euy. Lamun nyebut tukang loak ka asup usaha jual meli, sabalah mah akang ge kungsi jual meli. Jiraha Kang jual meli naon Kang? Dadan heran. Apaan ari gaji teh teu mahi? Ngajual calana dipake meuli beas ti keujeung ududeun. Kosim ngeceskeun ditungtungan serinya kakak. Barang ngadenge omongan Kosim dadan ukur nyenghel. Apa kana adat pasipatan Kosim? Jelema gede banyo jeung sok loba kakeupi ka seurieun. Atuh kalan-kalan seuri ge nepi ka siga nu saeuleun. Lamun keur sempal guyon jeung Kosim. Sok bari jeung ngaboje. Pikeun sawatara waktu dadan jeung Kosim meni aruplak ngobrol, ngaler ngidul. Teu puguh leunyeureunana timimiti ngobrolkeun perkara awewe. Aya kalana ditungtungan ku ngobrolkeun perkara seni atawa olahraga. Tapi eces dadan jeung Kosim meni kacidalayeutna jeung silih talingakeun kaayaan sewang-sewangan dina ngoning sapopoena. Tapi sakitu ku Kosim remen dipepelingan samalah sakapeung sok siga dibibita. Yen kudu nyiar keur ngaganti Imas Nyimas Titin. Dadan sadar bang hese pisan, bangga pisan neanganana. Lamun kudu mopohokeun tangtungan wanoja nu kiwari geus dikawin ku batur. Sakapeung tangtungan jeung rupa Nyimas Titin lir ngahaja ngalelewaan. Aya kalana keur digawe sok ujug-ujug kumelebat we ngalangkang dina kongkolak matana. Asa aya dikieuna ngawaskeun kanu keur wuyung kakara leungit. Lamun dadan buru-buru istighfar bari ngusap beungeut ka kara leungit. Hiji poe harita dadan jeung Kosim keur narikeureuh balik ti pagawean bubuhan teu jauh teuing ka tempat kontrakan. Unggal baralik tara kudu make kana angkot atawa beus kota ngahaja laleumpang, mabal jalan leuwih deukeut jeung itung-itung minangka sepor. Lar aya tanggungan tangtungan wanoja ngaliwat, kebeg dadan ngagebeg masa takar kebeg. Eta wanoja meniku sarimag pisan jeung Nyimas Titin. Dadan nepi ka ngarandeg bari molotot. Kosim heraneun nenyo dadan kalah ngajanteng buru-buru ngalieuk bari tumanya. Kunaon maneh Dan? Kalah ngahunten siga kuda sieun ku pecut euy. Tanya Kang Kosim, cek dadan nuduhkeun ku juru panon. Kosim beuki heraneun buru-buru nitenan ka tempat sabudeureunana. Barang bere sidik manehna geura dangorejat samalah nyekaleungeun dadan.
bari ngomong rada halon. Loh, mana nata tedan? Nah, gerimbet aja di dia, eh. Buat dibawa pindah aku salah kina, eh. Tadi mah aku ingin nyangka maneh nak kangen ayin mah gesidi klien gini. Loh, lain beja maneh mah. Bisa apal pisan, eh. Beda naon-naon, eh. Bujur, nak? Buk, nak. Tawa siga katanya rupanya. Kuring apa karena pengawakan anak kang, maneh nama lewih jangkung, imah rada pendek. Yang bukna gede beda. Maneh nama ngarumai panjang, imah ukur sesama tak-tak. Cek dadan ngeceskin. Ih, lamun maneh jadi juri dina kontes kecantikan, eh pasti bukan salah dan. Eta beni apal karena segala-gala, nak eh. Nyanyi mas titin kungsi ku maneh dibuligiran gitu. Ih, sukulala wora nyari tetek kuring memboro-boro kudu kikituan kang. Sekalian pantel kulit kaya maneh asa ngederak galingging panas tiris. Manehna ge kitu di pantel leungeun ge. Teu ngahaja meni ngorejat siga nu kasetrum. Jadi hebat euy lalakon maneh mah euy dan. Alah. Aya bobogohan karek pantel kulit geus reuwas. Tapi kadek hetang. Ya kitu euy. Kuduna ari jeung awé lain muhrim mah. Euy sanajan Akang sok soso ieu, songong borongong ge tapi ditara nurutan batur. Tong boroning kudu silih rangkul bari silih galentoran. Tong boroning kudu nurutkeun kumpul kebo. Nurutan kumpul kebo sakalieun teu ngahaja patuteup ge. Bujur meni asa kokompo dan sigarek digegel ku anjing edan. Ih, numatak euy tong heran ah. Lamun Akang nepi ka kiwari teu boga kabogoh ge. Teu can boga kabogoh. Kungsi bobogan sakeudeung ngan sangeuk ya. Disebut banci. Si Kosim bari seuri ngagak-gak. Nepi ka panoja nu sarimag jeung Nyimas Titin teh ngalieu. Para mitra kaum dangu, sakumaha nu kauninga? Harita Kosim seuri ngagak-gak nepi ka wanoja nu sarimbag jeung Nyimas Titin teh ngalieu. Ana breh teu salah eta wanoja lain Nyimas Titin. Di tukang si Janu sarimbagan barang geus ngalieuk mah dadan yakin kagelisan Nyimas Titin lir ibarat kagelisan Latu Cleopatra ti nagri Mesir kuno, moal bisa dibandingkeun jeung budak awewe nu kakarang ngalieuk dieu. Rupa eta wanoja lain bandingkeuneun jeung Nyimas Titin mah sanajan geulis tapi sari gunung. Sedengkeun manehna mah lamun seug cicing jeung hirup di kota gede tuluy jadi paragawati aing yakin bakal kamasur. Cek gerentes sate dadan bari nuluykeun lengkahna ngabedoleungeun Kosim nu keur morotot mata simeuteung. Nenyo eta wanoja make panganguran maledogkeun imut anu pinuh ku pangirut. Heug ungeuk siga nu mere isarah malar disampeurkeun. Yuh Kang Kosim, dadan ngenyang leungeun ka pilanceukna. Kelanaan, cek Kosim kalah kamerod. Ayeuna naon atuh Kang? Jadi Kang Kosim ieu anu kalah ngajanteng kitu geuningan. Ih, alah kok kana mah ieu aing ngajak siri dan ka Akang ka leuleuh. Saha? Dadan tumanya bari luak itu awewe. Nu sarimag jeung popotongan maneh. Cek Kosim bari geus rek moloyong. Nyampeurkeun eta wanoja lantaran Kosim ngarasa yakin ngadagoan maneh. Anak kurunyung tigang aya jajaka ganang leumpang nyampeurkeun eta wanoja. Barang srog menikel ku kalem. Eta wanoja ngaleng cangkeng si jajaka gelenyu maledogkeun imut. Anu para mitra bari unggeuk ka Kosim urang kayanya ho diheureuyan Kosim jadi kutuk geuneng. Ye, si geheo sia. Sugan Akang mah euy ngajak seuri teh. Bogoheun sidik atuh da. Tadi mah bari jeung unggeuk. Si urang ngukur ngaheureuyan si lenger si aduh. Lamun bisa diteluh ingking sia kuaing. Pokna bari jamotrot. Dadan seuri nepi ka ciramai nyaksian ka pilanceukna jamotrot kutuk geuneng sorangan. Ingat kana beuteung kudu buru-buru ka kararaban, dadan sirikna teu bari jeung ngegusur leungeun Kosim. Buru-buru ngajakan bali. Teu bisa majar kumaha sanajan hate kaburu ku seuneu nafsu. Beuteung mah para mitra, karasa pupeuritan Kosim ngagugu, guragiru ningalkeun eta tempat kebat nuju ka imah kontrakanana. Sareng sena dalahar Kosim jadi teu pati loba omong. Keheuleun keneh pedah kabelejog kudu ngajak imut bari unggeut. Dadan ukur mencerong bangun karunyang, tapi antukna mamanehna ge siga nu sararengah. Lamun kudu tuluy ngobrol, goledag ngadon kekenengan, teu heuleut sajongjongan, kuher we dadan sare meni tibra. Eh, waktosna saeut.